Tong poho subscribe, like, share, and comment. Jadi ka mana ieu jelema nu arek COD aing? Mang. Ti tadi. COD. Oh. Heeh, Mang ye. Naon tah? Da urang ge sebenarna mah arek ngajual HP. HP naon? Saya ge da keur neangan. COD teh wae jelemana. Cenah mah di tengah-tengah jalan. Tak bener tapi motor di dieu tengah-tengah jalan, tapi si Amang lain. Oh. Amang teh nu meuli HP urang. Mohon tadi aduh. Si Amang anu ngajual. Heeh. Ah. Bener-bener si Amang. Aduh. Pake ribut heula di si dinya mah. Henteu, pan urang sebenarnya mah da teu ngarti COD COD teh. Tanya atuh, hirup mah bakal tanya, Mang. Oh, atuh hampura we ayeuna mah kan. Itu tadi. Ya hampura usah. Mana HP na? Tinggali coba. Kenaon? Samsung. Samsung. Heeh. Mana kardusna, Bang? Teu aya kardusan nih. Oh, Mang kardusna. Kemana? Assalamualaikum. Oh, Waalaikumsalam. Kayak kayak. Iya ya, naon ieu keur naon ieu teh? Eta biasa. Keur naon? Keur COD. Iya. Oh, iya nih nyerepet urang tadi mah. Aduh. Di mana? Mah motor teh atuh kos jalan sorangan wae. Si Amangna di klaksonan, di geruan gitu ieu wae, hampura lah, Mang. Kulan? Allah. Mau naon, Mang? Calik deh, calik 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 calik. Ayo, bos. Kirim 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 kirim. Mang kuno teh kapan? Tadi Kapan? Mau motor kos jalan bapakna sorangan. Mau motorna. Di jalan orang keur leumpang ditabrak, Mang. Akang, akang. Atuh, atuh masih tabrak nu kieu mah. Tadi mah masih di penjara urang, Mang. Ya, penjara. Penjara sieun. Ku dosa sieun mah di penjara. Eta ya kos Manara. Menara naon? Manara Apple. Meni beungeut meni kos kang. Kita sengaja Bang ge variasi ieu apal model, model. Ya punten. Naon? Hari variasi mah kudu disaruakeun jeung beungeut. Teu kene ieu tuh. Eta ku pengen kos Manara. Jadi kumaha teh HP teh? Jadi Di saya teh ieu. Sae atuh Kang. Bener teh aya ieuan, teh aya minusan. Wat bener eta mah atuh salah mah Atuh dicoret. dicek. Kedeung kalau keur ngomong teh sok pipilueun. Ampura ah, ampura. Ampura cingkeun wae teu laku HP aing. Kenapnya dicek lah nya Kang. Nuhun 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 nuhun. Siap, siap. Kabagian mah ya. Gampang masalah komisi. Oke, siap. Cicing. Oh, aman, aman, siap. Sebenarnya mah lain HP eta teh. Naon? Beungeut sia. Jadi baraha ieu teh, Bang? Naonna? Tadi mana komenan mah baraha 200.000 nya. 200.000 di mana ieu teh? Baraha tuh? 200. Baraha. Bisa dilaser ku dek. Heuh, suganya. Hilap deui abdi ge. 200 da ieu ge RAM ge kur 2 ieu mah. RAM RAM 2, RAM 2. So tahu Ustad heuh. Hah? Ustad so tahu ya. Oh. Acis teh ka bawah euy. Ustad sengklek. Oh, geus 200 lah. 200 ya. 200. Tapi ieu teh aya minusan ya. Nanya deui wae. Kos nu nyasar nanya wae. Sanes sanes kagak abdi ieu teh. Jang saha? Dulur. Dulur. HP-na murah gertak dina. Ka abdi Lain da urang mah hayang teh manehna nu retak. Sabahan kalina tatanya wae eta tadi. Kos nu nyasar. Heeh. Nya atulah. Kin acisna anjingnya teu ka bawah euy. Ulah seuri kagok ningali beungeut sia kagok. Ulah seuri. Anjing wae nya acisna teu kacana. Tapi na ustad tapi ngomong teh anjing-anjing. Buah-buah aing ge katipu ieu teu boga duit manehna. Heeh, bener. Nah. Kos nama kitu mah. Tarik kali ah ya ustad ustad. Heeh. Ari si lain aya duit aja mayaran HP. Mohon aya cuma teu kacanak, tadi kan buru-buru, seakan kita buru-buru. Jadi teu kacanak acisna, kumaha tuh anjing Bangsa asa teh. naon. Peres. Peres ieu mah. Naon peres teh? Aing yakin. Cicing. Siap. Aing yakin ieu. Teu boga duit. Heeh. Dina bebeungeutna oge atuh. Huntu carang. Iya. Ngomongkeun abdinya. Coba. Doraka mah ngomongkeun abdi. Lain Ya apa saya ti Banten. Tuh kopeahna ge kos Ciwanara ieu. Ciwat naon Ciwanara. Geus lah, di bade moal 200. Geudeung atuh DP heula wa piraku sih teh geus arek. Teu aya pugu coba teu aya kedapnya tinggal heula. Baju loba kantongan teu mawa duit. Ya eta dompet. Aya ceban mang. Tuh. No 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 no. PDP beureun. Beungeut saha ieu? Beungeut saha? Ngelek, ngelek. Tengah kali larang ieu. Geus ah. Beungeut dek cenah ieu wan. Ngaledek, ngaledek. Culangung, anjing ka dieu nya. Jam maraha? Sisana. Jam maraha? Sorean lah nya, sonten lah nya. Ya ku abdi dicadak heula, dicek di imah. Bisi ke aya minusan ngawaduh di dieu ditinggal ku abdi. Wong. Ieu nya sisana. Ah, enak abdi heula nya. Ya. Nya ampura euy. Heeh, ayo jalan. Heeh, tos dulu tadi. Ampura tadi tabraknya. Heeh. Ah, punten. Dulu ka mana ieu? Ieu HP geus meunang. Jelemana eueuh. Ayo nyokot di mana? Sugan belah ditu. Teng lah kedeung. Pokokna lamun panggih komisina gede, liquidna ge anu 100 mili sabulaneun. Nyaho, awas. Kudu ditelepon sugan. Cuma teh. Aduh. Goblok pan HP lagi di uing can dibikeun. Oh. Biasa geus kolot mas bohongan wae. Assalamualaikum. Aduh. Kemana di teh teh aya ka ditu ka dieu. Aduh, panas-panas. Ieu HP teh kumaha jadi moal. Aya. Aya ieu. Sungsan pan ya? Ini orang mau mana? Antri. Oh, oh cukur. Ya, ya. Terus cek. Sae eta mah. Sungsang. Sae nya. Coba enak. Cek heula nya. Mohon, cek heula ka itu. Mohon. Mungkin komisina nya nu ageung eta. Ayo. Oke, cek. Wah, tenang oge euy, halus teh yo. Halus euy gambar mah euy. HP teh. Coba cek cas bisa mah nya. Ah, coba heula yo. Mana teu ngisi di cas teh euy HP teh. Wah, boboan nipu ieu mah ieu jelema teh ye. Ah, kudu tanyakeun deui ya kan bogana ya. Rusak ieu mah kosong HP teh ya. Rusak ini ieu di cas. Urang menang komisi kedeung deui lah. Aduh, meuli liquid, liquid. Kumaha Mang, HP teh Mang? Ah, ieu nih HP teh. Ieu kumaha teh ah? Asa di cas. Padul di dia mah. Nah, eta mah. Ieu na alus kieu casingna ge. Asa di cas HP na. Nu bener. Ieu bener. Oh, menang komisi meureun wing. Boro-boro komisi HP na ge rusak. Aduh. Orang mana keur eta nu etana? Karak apal kamari urang teh nyaho. Pantesan bawa nipu eta mah jelema. Nipu jigana. Pasti. Ya, teh. Geus kumaha atuh, Mang? Teangan jelema. Mana ya Ustaz? Aduh. Kumaha nya? Jelema teh nyaho deh. Dua. Ayeuna mah urang teangan. Mana jelema na ya Allah. Enggak. Itu jelema jelema itu kosna. Eta keur rupana. Heeh. Keur aya rupana hayu. Oh, si Amang nu kamari. Tong si Amang nu kamari. HP HP kumaha HP? Mamang nipu teu bisa dicas. Teu dicas kumaha teh? Kacau, kacau. Pae HP da teu bisa dicas. Teu bisa dicas kumaha teh, Mang? Kade kade kade. Kade. Nipu sih enggak bener. Nipu naon urang mah teu kali nipu poe ieu. Urang mah teu diajarkeun nipu ku kolot urang mah. Boro ka mana? Ayo. Wah, ini. Oh, di mana di truk 12.000. Lumayan eta ge. Kumaha sih? Embung. Gila, boro bingung. Yo, biasa. Bro dah. Biasa lah, Mang. Naon, Mang? Ya, apa? Ah, pena tah. Oh, ke si lain cek. Teu tiasa dikumaha ieu mah. HP-na beak baterena. Teu bisa dicas. Kawan kok. Teu nyaho, Mang. Nyaho urang mah teu naon. Ieu mah HP saha, Mang? Lain HP HP didinya kamari COD. Kamari mah urang COD. Ah. Kopeana jangkung. Untuk kos didinya eta mah ceper. Heuh nya. Heeh. Kamari kan di laundry, di laundry, enak ganti deui. Lain ah, Mang, lain HP urang ieu mah, Mang. Wah, iya sumsang. Mang ulah nyiwit atuh, Mang. Sanu ngawadul, Mang. Orang ngaku ieu nu ngawadul sih enggak bener. Atuh pan lain urang nu hitut, Mang. Pira urang kudu ngaku. Nipu lain hitut. Heeh, Mang. Heeh. Mang. Sekarang galak amat, Mang. Di mana dia dia dia. Ulah galak teuing, Mang. Uruskan ya, urusnya. Urusnya, Mang, Mang. Namun kanyawan nipu. Pencet ieu beungeut deh. Siap dah. Yes. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Astagfirullah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Innalillahi. Pasti nama. Bonek jemit. Biasa mingguan. Mau nyangu, bukan nama. Nama pemajikan ieu pintu. Wah, iya dong. Sip lah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kunaon? Terus ngawadul deui wae. Teu ngawadul, Mang. Naon? Urang mah tara ngawadul. Eta keur ngawadul lagi HP. Ah, amang mah. Kumaha ye? Geus lah urang rek balik heula, Mang. Balik ka mana? Balik heula, Mang. Balik ka mana? Rahmatullah. Ka mana? Urang ka maotan. Ka mana maneh? Hah? Urang ka maotan, Mang. Maotan saha? Hah? Hah? Naon sia? Enggak tuh, makanya lepaskeun heula geura, Mang. Amang mah urang disangka nipu, nipu naon, Mang? Urang mah teu diajarkeun ku urang nipu-nipu. Heeh. Doraka nipu teh, Mang. Buktina eta. Ieu telepon urang lain rek kabur, ah telepon. Dulur, ah dulur. Dulur urang, Mang. Naon dulur, Mang? Ieu cenah bieu ngabejaan. Naon ngabejaanna? Sok bleker motor aing pae anjing.